Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Shadaqallahul 'azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim, wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Wa qala nabiyuna Muhammad, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan, kullu ummati yadkhuluna al jannata illa man aba. Qalu man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala al jannah wa man 'asani faqad aba. Al mukarramun wal mukhtaramun, nu mulia nu dipihormat kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, asatid wal asatidah, bil khusus guru urang sadayana al mukarram Bapak Kiai Ahmad Damiri beserta keluargi, tehilap al mukarram Bapak al Ustad Kiki Nur Fajar. Alhamdulillah dina wengi ieu simkuring ku Gusti Allah dipenakeun deui sareng mantena nembe ibu abdi terang ka dieu Pak, kapungkur nuju akad karesan abdi aya acara di Pandeglang, dongkap karompokna di Rancamaya di Ciawi, namun teu tiasa ngahadiran di dieu. Insyaallah sanes waktos insyaallah hoyong ka dieu. Alhamdulillah dina wengi ieu simkuring diulam kumantena sareng kusadayana para panitia sehingga tiasa rurumpaheun dongkap ka ieu tempat nu mulia. Mudah-mudahan tepangna urang dina wengi ieu sing meunang ridho Allah Subhanahu wa taala. Doakeun kurang sadayana mudah-mudahan ya Ustadz Kiki Nur Fajar sing dipanjangkeun umurna, disehatkeun jasmani rohanina, ditambih-tambih ilmu nanu barokah manfaat dunia akhirat, tu ditambih kemuliaan sareng kabarokahanana fi dunya wal akhirah, amin. Akhinal kiram al mukarramah, pimpinan acara garis miring MC master of ceremony garis miring protokil udah awewe Pak, mun lalaki protokol kusabab awewe jadi protokil. Nu dipihormat aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah atau yang mewakili, tehilap kasadayana para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad, dan seluruh lapisan masyarakat Cibadak itunya, oh Cilandak, sareng sadayana para donatur nutos menyisihkan sebagian hartana diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian di malam ini. Mudah-mudahan usaha sareng pengorbananana dibalas ku Gusti Allah dengan pahala yang berlipat ganda dari dunia sampai akhirat, amin. Para pemuda pemudi
santriyin wa santriat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Tipayun orang sami-sami muji syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kalian ucapan alhamdulillah. Orang masih dipanjangkan umur, sehat walafiat, masih diberikan anugerah ku Gusti Allah kesempatan waktos keur milari kariduan Allah Subhanahu wa taala dengan menghadiri acara pengajian di malam ini. Mudah-mudahan kumpul ngariungna urang sadayana dina wengi ieu sehingga jantenkeun wasilah sareng sababiah kana turuna rahmat panghampura serta ridho Allah keur urang sadayana. Salawat dan salam mugi dihaturkeun ka junjunan alam nu mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad, teka kantun ka para kulawargina, para sahabatna, sareng urang sadayana nu janten umatna sing kengeng syafaatul uzma kin di yaumil qiyamah, amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, malam ini kita sedang memperingati dilahirkannya manusia agung, manusia yang paling dimuliakan Allah, manusia yang paling dicintai Allah, sehingga Kangjeng Rasul disebut nage Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah. Tidak ada manusia semulia Nabi Muhammad SAW. Tidak ada manusia yang paling dicintai Allah secinta Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Walaupun Nabi manusia paling dimuliakan Allah, tetap saja dalam kehidupan sehari-harinya imannya diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena setiap makhluk Allah yang beriman pasti akan diuji keimanannya oleh Allah. Makin tinggi iman kita akan makin tinggi ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Maka siapa orang yang lulus menghadapi ujian keimanan, mereka akan mendapatkan derajat muttaqin. Orang-orang yang bertakwa kepada Allah sehingga dijanjikan oleh Allah al-jannatu uiddat lil muttaqin, bahwa surga Allah diperuntukkan bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan we nya urang sadayana sing digolongkeun termasuk manusia yang muttaqin, jalmi-jalmi nu takwa ka Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin wal hadrat rahimakumullah, seluruh anbiya mursalin yang diutus oleh Allah, mereka semua sudah mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi Adam bahkan saatos diciptakeun ku Allah langsung ditempatkan di alam surga. Ternyata di surga sebelum Nabi Adam mendiami alam surga, di surga sudah ada penghuninya, Pak. Siapa? Ijazil. Sebelum Nabi Adam diam di surga, Ijazil sudah terlebih dahulu mendiami alam surga. Kenapa Ijazil di Al-Quran disebut dengan nama iblis? Karena Ijazil tenurut karena perintah Allah, ngabangkang karena perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika Allah ciptakan Nabi Adam alaihissalam, seluruh malaikat beserta Ijazil diperintah Allah untuk sujud kepada Nabi Adam. Fasajadu, malaikat sadayana sujud, illa iblis, kecuali iblis tidak mau sujud. Iblis ditaros ku Gusti Allah, kunaon si iblis make teu sujud ke Nabi Adam? Cek iblis, Gusti, ana khairun minhu, saya lebih mulia dari Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, saya diciptakan dari api, Adam dari tanah. Masa api harus sujud sama tanah? Iblis merasa lebih hebat, lebih mulia dari Adam. Akhirnya iblis ngabangkang karena perintah Allah Subhanahu. Disebut iblis teh pembangkang. Akhirnya iblis diusir dari surga. Cek Allah, fakhruj minha fa innaka rajim. Keluar kamu dari surga, kamu dikutuk, kata Allah. Dasar iblis bangkawara, diusir di surga, lain buru-buru menta hampura ka Gusti Allah. Bahkan eta iblis boga pamenta ka Gusti Allah. Cek iblis, mangga Gusti abdi usir di surga, silakan saya kutuk, silakan saya lanat.
hanya sebelum saya keluar dari sorga saya punya permohonan terlebih dahulu. Cek Allah hayang naon dia wayahna cenah Gusti ulah waka dimautkeun abdi sehingga datang poe kiamat. Iblis minta dipanjangkan umur hidupnya ingin sampai hari kiamat. Untuk apa? Untuk menghasut iman Islamnya manusia ngarah jadi jalma neraka nu kadituna jadi batul iblis dina neraka. Nauzubillahi min. Tidinya akhirnya nu pertama dihasut sa Nabi Adam. Di sorga ada satu pohon yang tidak boleh dideketin oleh Nabi Adam alaihissalam. Iblis tahu ada berita bahwa di surga ada satu pohon yang tidak boleh dideketin oleh Nabi Adam. Cek iblis kesempatan aing keur ngahasut Adam ya. Naik iblis kana tangkal. Datang ka luhur tangkal. Nabi Adam jeung Siti Hawa liwat kadinya. Pas ditinggal ikut Nabi Adam na luhur tangkal aya makhluk. Cek Nabi Adam eta saha na luhur tangkal. Iblis langsung menjawab dengan bahasa ana Jibril. Saya Jibril. Punten pengatur son kembali kos tadi ta awal teh ieu na polumeuna sakitu cekap. Ana Jibril. Iblis ngaku jadi malaikat Jibril. Ditelak-telak ku Nabi Adam pira aku Jibril goreng patut gitu. Bener anjeun Jibril? Cek iblis aqsamtu billah ana Jibril lakana minan nasihin. Demi Allah kaulah Jibril diutus ku Allah keur nganasehat anjeun di dia. Cek Nabi Adam nih anjeun bisa cicing na eta tangkal kaula mah teu meunang ngadegetan acan tadi dia dam hirup teh tong bodoh cek iblis. Nu mata kula bisa cicing na ieu tangkal sabab kula mah malaikat anjeun mah jalma moal bisa. Dan lamun anjeun hayang salilana cicing di surga ya dam ieu teh ngaranna buah khuldi, buah kekekalan. Iblis nunjuk kana eta buah na eta tangkal nyebutna buah khuldi, buah kekekalan. Nabi Adam akhirna ngadahar buahna hiji, Siti Hawa ngadahar hiji. Ku sabab teu aya izin Allah baru sampai tenggorokan keburu pecah. Jadilah zakun cek urang ditu mah tengok cabak panda beung urang anu ngabendul saeutik di dieu. Siti Hawa ngadahar hiji aing oe meureun leuleus kulitna lebah ti koro liwat beulah jadi dua lebah dada. Nu dua cicingna dada nu hiji mecat ka handap nyumput teuing bah mana can kapangih nepi ka ayeuna. Tah eta mah sok kapangih kumaha beurang dina bab khitan. Makanya di Bogor mah lamun nyunatan budak leutik awewe nyebutna teh nyokel sarua jeung di dia. Ti dia heula buat teh nya. Kan lamun nyunatan budak leutik awewe ibu bejakeun ka mabeurang ka bubidan, "Ma, ibu nyokelna tong gede teuing." Saeutik we nu penting cumpon syarat. Sebab lamun budak leutik awewe di khitanna saeutik, beres di khitan eta budak sok tereh lintuh awakna gede bongsor. Nu kaduana dina wajahna akan lebih bercahaya. Nu katilu lamun panjang umurna sok leuwih nikmat kanu jadi salakina. Alhamdulillah. Cek bapak-bapak rupana nu pamajikan aing gede teuing bah lo nyokelna cenah. Beda jeung nyunatan budak leutik lalaki. Punten pakarsa ieu lampu tiasa di ieu teu. Ulah serapnya. Oh, enggak bisa. Lamun nyunatan budak leutik lalaki di Bogor aya bahasa bengkong mungkin sarualah jeung di dieu nya. Bengkong teh eta teh singkatan naon ai bengkong ngajebeng ngahareupan nu ngongkong. Tah adem hatur nuhun kan disebut we bengkong. Ngan lamun nyunatan budak leutik lalaki ku bengkong aya dua cara. Hiji anu disebut sopak lodong, kadua disebut sopak cincin. Ai sopak lodong kos bang buruncing ngan handap make jawer saeutik. Ai sopak cincin mah buleud kos cincin. Nu mana nu sae duana ge hade. Cek ibu-ibu nu salaki aing sopak lodong apa sopak cincin? Ke balik ngaji pariksa. Rek sopak lodong rek sopak cincin tapi alhamdulillah geuning reneh tah loba anaknya ayeuna. Intinya ketika anak di khitan itu kita mengikuti perintah Allah dan Rasulnya. Alhamdulillah
lillah. Ngan lamun nyunatan budak leutik lalaki ku bengkong jeung ku dokter bedana saeutik Pak. Lamun ku bengkong budak sok dilahun. Pas isuk-isuk bengkong datang cek bengkong sanu rek kalahuna cenah ieu itu cenah tu akina karak balik ti mushola. Malum geus aki-aki loba poho balik salat subuh meureun kokolor nyampaikeun na kastop teu dipake. Pake samping we wungkul. Pas bengkong ngaluarkeun peso budak geus dilahun ku si Abah cek bengkong tutupan ki beungeut budak. Disenempoan peso bengkong budak lumpat manten sieun aing ngangkat samping salah ngangkat. Lain samping budak lu diangkat kalau ke samping manehna ai budak dihandap katutup rapih kaluhur anu si Abah nongtot ai bengkong tukang heureuy cek bengkong pan ya budak gede amat pestol ditekenkeun seeutik karasa beureun ngarenyet di izulah janu aing mah geus dijuratan tapi kate jadi ngalahun incu balik deui. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, seluruh nabi sudah mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, hanya tidak semulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan umat-umat terdahulu, umatnya Nabi Musa, umatnya Nabi Isa, mereka berdoa kepada Allah, ya Allah, ya Rabbana ya Karim, panjangkan umur dan usia kami, jadikan kami menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa mereka berdoa ingin menjadi umat Nabi Muhammad? Padahal mereka hidupnya di masa umat terdahulu usianya panjang-panjang, beda dengan umat Nabi Muhammad. Nabi Adam wae dina kitab Fawaidul Mu'in usianya itu hampir 1000 tahun Pak, 937 tahun. Tinggi badannya 30 meter, lebar dadanya 12 meter. Cuk ibu-ibu kabayang eta na segede naon teu nyaho eta mah. Eueuh teu dijelaskeun na kitabna dah nyok jero-jeroan atuh dah. Ya Allah subhanallah. Bahkan umat Nabi Musa dulu ada yang hidupnya sampai 500-600 tahun. Bari barang daharna saeutik. Ai awak jerangkung gede, umur para ranjang, makannya sedikit. Beda dengan umat Nabi Muhammad. Nabi kita saja hanya 63 tahun. Umatnya, maaf ibu bapak yang dimuliakan Allah, hari ini saja coba cari umat Nabi Muhammad yang usianya lebih dari 100 tahun. Ini sudah agak langka, betul. Rata-rata umat Nabi Muhammad di zaman kita sekarang di bawah 100 tahun. Dan mudah-mudahan orang sing paranjang umur bari barokah ti Allah Subhanahu wa taala, amin. Ya Allah ya Rabbal. Nabinya paling dimuliakan Allah, umatnya pun mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ibu punten di payunan simkuring aya cai sagelas ya. Ieu cai teu make gula, teu make kopi, teu make susu. Cai herang ku ibu sagelas disuguhkeun ka salaki. Umat Nabi Muhammad besar pahala. Karak nyuguhan cai segelas kacaroge, ibu menang ganjaran sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat. Ageng teu pahalana, gede teu pahalana. Subaha segelas pahalana 200 rakaat salat sunnah dilaksanakeun. Cek si emak di tukang mamah yang 2000 rakaat rek dibawa jeung emerna. Eta mah nyungkun rek dibanyur salakina meureun. Ya besar pahala, subhanallah. Makanya umat terdahulu ingin jadi umat Nabi Muhammad. Makanya dicontohkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dicontohkan oleh istri-istri tercintanya, oleh putra-putrinya dengan akhlakul karimahnya. Bagaimana Nabi mendidik umat, mencontohkan akhlak yang baik kepada umat. Ketika Nabi perintahkan kita sholat saja, Nabi sampaikan sallu kama ra'aitumuni usolli, sholatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Nabi perintahkan umat untuk melaksanakan sholat. Nabi pertama yang melaksanakan sholat memberikan contoh kepada sahabat. Subhan, Nabi angkat tangannya ketika takbiratul ihram, Allahu akbar.
Nabi baca Fatihah, Nabi ruku, i'tidal, Nabi sujud, dicontoh oleh sahabat, disampaikan, diajarkan kepada para aulia Allah, sampai kepada para ulama, sampai ke orang nu janten umatna. Subhanallah. Jadi salat yang kita laksanakan prakteknya itu semua yang dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komo nu ngaran Siti Khadijah mah istrina Rasulullah, wanita paling mulia, disebut nage ummul mukminin, indungna sakabeh jalma nu iman ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ibu Siti Khadijah malamun Kangjeng Rasul bade angkat ke masjid, jubahna, udengna, sorbana, sendelna tos disiapkan ku Siti Khadijah. Ibu sok itu tara kasalaki nah hiji kanyahoan penyakitnya. Nabi kalau pulang dari mana-mana, Siti Khadijah itu menyambut Rasulullah. Berdiri di depan pintu, sudah pakai pakaian yang paling bagus, yang paling rapih, paling bersih. Beliau bersolek dengan apa? Alat kecantikannya komplit untuk menyambut suami tercinta. Dongkap Rasulullah. Langsung dicium pandangan Kangjeng Nabi, dicium pipi Rasulullah ku Siti Khadijah. Apa kata Nabi? Istri yang mencium tangan suaminya mendapatkan pahala sama dengan mencium Hajar Aswad. Alhamdulillah, gede tubuh pahalana. Komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad. Kemudian mencium pipi Nabi. Kata Nabi, istri yang mencium pipi suaminya sabelah pipi salaki dicium ku ibu, ibu menang pahala sarua jeung sodakoh kuda 140 kuda, dua belah dicium 280 kuda. Harga kuda Pak paling murah 15 juta, 280 kuda kalikeun 15 juta sabaraha? 4 miliar 200 juta rupiah. Ageng pahalana teh. Urang dia nu gaduhan kuda tuh Pak. Bapak ibu tidak punya kuda tapi bisa sodakoh kuda 140 kuda, tepira nyium pipi salaki sabelah. Makanya salaki balik di mana-mana ulah sok cari cing wae, buru-buru dangdanan nangtung hareupeun lawang panto dadahan salaki, Pak kuda Pak kuda. Cek salaki nah hayangan pipi aing cenah. Dia besar pahala. Subhanallah, jangankan kita sholat 200 rakaat di bulan Ramadan saja, yang namanya sholat sunnah taraweh hanya di kita 20 rakaat, betul, ditambah witir 3. Itu sama dengan di Mekah. Di Mekah sama 20 rakaat, hanya bedanya kalau di Mekah jam 9 baru mulai tarawehnya, di kita sudah selesai. Kenapa jam 9 baru mulai? Di sana sholat isyanya selesainya hampir jam 9. Mereka duduk terus di masjid, tidak keluar lagi dari masjid, langsung ikut sholat sunnah taraweh. Di orang pan beres sholat isya sok lain cicing di jero, kalau luar heula jamaah teh sugan terek naon horeng ngintip imam, saha imamna ya. Lamun imam nu kolot teh kahareup sing jarebe di tukang kolot lila ieu mah ciri tak kurang sabar. Kalau orang sabar, mau orang tua yang imamin, mau anak muda, sudah ikut sampai selesai insya tuhnya di dieu mah salah labar saking geus beuting ngaji baratah we meuni aranteng calikna. Alhamdulillah. Dan teu sabar mah pan diuk lila kieu teh carangkeul bujur ararateul pararanas. Kieu teh diukna teu keun cicing gusad isad gusar geser neangan sandal pura-pura kacai korolos balik pangeulan. Ya datang ka imah, panto imah can dibuka tiung lalu pasan ti heula hareudang blewer alung-alungkeun kana kastop nya beres bukaan tiung aya RT namu assalamualaikum ngintipna jendela hihi aya Pak RT era benerek nyaberkeun RT keluar teu make tiung nyebak sirah teh nyokot tiung tina kastop meuni pede teu dicileuk heula bari lempang teh nyaho tiungna lesang murag nu kacokot sempak salakina yang pelekeun nasirah ai bukakeun panto RT bari tunggul seserian eta RT kunaon sih Pak RT seserian wae tingali kana kaca pas nyileuk kana kaca innalillahi ngunci panto teu keluar deui. Pertanyaannya kenapa di Mekah itu jam 9 baru mulai? Tadi jawabannya
Sholat isyanya selesai hampir jam 9. Sholat tarawihnya sampai jam berapa? Jam 1 baru beres, Pak. Coba di Nurul Saadah hayong nyaho sholat tarawih sampai jam 1 peuting. Sim kuring yakin imam beres imaman nyilek ka tukang makmum tinggal karpet. Tong nyalahkeun imam da urang da nu can sabar, betul. Ya Allah ya Karim subhanallah, imamnya pelan Pak baca Qur'annya. Satu, yang kedua, imam di sana satu malam diharuskan mengkhatamkan Al-Qur'an 1 juz. Sapeting kudu sajuz khatam. 30 malam 30 juz khatam Al-Qur'an dibaca dalam salat sunat tarawih. Imam lagi pelan baca Qur'an. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang leuwih kitu maca Fatihahna eta teh tarawih, Pak. Maka ding sapeting sajuz jam 1 baru selesai. Apalagi di malam 30 imam selesai mengkhatamkan Al-Qur'an, ruku, i'tidal, baca doa khatmil Qur'annya setengah jam. Setengah 2 karak bubar, jam 2 nepi ka hotel, sare jam 3 geus sarudang deui rek berjamaah salat subuh. Satu malam hanya 1 jam tidurnya. Makanya pantas azan subuh di Mekah di Madinah as-sholahna panjang, naumna pendek. As-sholatu khairum minan naum. Sedikit naumnya, sebentar tidurnya. Oh diurang panti balik, as-sholahna pendek, naum nanu panjang. As-sholatu khairum minan naum. Aya 6 meter mah. Ada diurang malila sare na tibatan salatnya, betul. Ya Allah ya Karim, ya masa kalina ibu hudang ti heula salaki keur kerek gigireun. Dihudangkeun ku pamajikan, Pak, hudang bedug tuh di masjid. Oh, bedug mah di masjid. Ai sungut ngajawab mata beureum hudang mah henteu. Imam takbir kadenge da make sabeker Allahu akbar. Pak, geus mulai itu salatna tinggalin gerage. Isukan gaya keneh. Orang kalau tipis iman begitu, selalu cari alasan malas ibadah. Naudzubillahi min. Ibu beres wudu, salaki ternyata kerek-kerek wae, batur geus bubar ti masjid. Keheul meureun pamajikan buru-buru make mukena, nyokot sajadah, diamparkeun hareupeun salaki nu keur kerek. Niatna meuni kenceng, usolli ala hadzal mayyiti. Lumpat salakina harita kene aya salatin ku pamajikan cenah. Masa umat Nabi Muhammad seperti itu? Naudzubillahi min. Ieu mah di urang masa kalina nu imam nu ngora karak masjid pinu. Tapi dah cepet aya nu ngora mah teu tanggung, Fatihah ge disanapaskeun. 20 rakaat tambah witir 3, 20 menit beres. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuh sarua jeung di Bogor amin aya. Mending amin mah ieu mah ujungna wungkul min. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Yasin ya wungkul. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Budak leutik emprak budak ngora atuheun tah cocok aing ge ekspres. Budak leutik cocok aki-aki riweuh di tukang. Dak sujud deui sujud deui. Aing can menang sarokat rokaat aja.
ini kating cak mukenana meni muter-muter di tukang Ki geus baseuh bajuna ku kesang gudag-gudag imam menang 10 rakaat berhenti kuat pas tungkul sujud jungkel pingsan gotong ku budak ora bawa keluar ti masjid asupkeun kana kulung bedung ubar tarawih ulang-ulang aki-akina kulung bedung poe kamatnya areum lampu apa ya ugu baturna kulung bedung ini akibat tidak sabar naudzubillahi min. Coba tiali bu bapak punten yang jangan muliakan Allah. Nabi satu saat ketika berangkat ke masjid di tengah jalan dicegat Nabi oleh orang-orang kafir yang benci dengan Rasulullah. Nabi dipanggil, "Woi Muhammad!" Pas Nabi nyilek, diludahi wajah Nabi. Apakah Nabi membalas dengan meludahi lagi? Tidak. Atau Nabi marah-marah? Tidak. Justru Nabi sambil tersenyum ucapkan doa yang paling utama sambil diusap eta ciduh orang kafir di pamantu Rasulullah dengan ucapan alhamdulillah subhanallah. Coba bayangkan lamun urang rek berangkat ngaji geus rapih model kieu datang ke jalan banget di ciduhan tetangga kira-kira arek ngucapkeun alhamdulillah apa haram jadah? Selain haram jadah deui jeung bapak gelut jeung aing sakalian. Ya, Nabi sabar, subhanallah. Makanya ketika Nabi berdakwah Islam dihujat, dihina, difitnah, dicaci maki, dizalimi, Nabi tidak pernah membalas dengan kejelekan, selalu membalas dengan doa. Datang ke Taif, Nabi disambut dengan lemparan kerikil tajam sampai dari pelipisnya keluar darah. Nabi tidak marah. Datang ke tengah jalan bertemu dengan malaikat Jibril, kata malaikat Jibril, "Ya Muhammad, seandainya engkau izinkan aku untuk melemparkan 2 gunung ini kepada orang Taif, akan saya lemparkan sekarang juga." Apa kata Nabi? "Jangan wahai Jibril, Allah tidak mengajarkan dendam kepada kita. Mari kita doakan bersama, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan hidayah kepada orang Taif, aku maafkan mereka. Kenapa berani menzalimi aku saat ini? Mereka belum belajar Islam, mereka belum kenal Islam, mereka belum faham Islam, mereka belum mendalami tentang Islam. Karena saya belum sampai menyampaikan tentang Islam, saya sudah terlebih dahulu dilempari kotoran unta, dilempari batu dan kerikil tajam. Didoakan ke Rasulullah. Kata Nabi, ya Allah, jadikan orang-orang Taif yang hari ini menzalimi saya, jadikan mereka dan anak cucunya jadi orang-orang yang beriman dan bertakwa kepadamu ya Allah. Alhamdulillah sampai hari ini penduduk Taif 99% beragama Islam, mereka taat dan patuh kepada aturan Allah dan Rasulnya, beriman kepada Allah dan Rasulnya. Ini berkat sabar dan doanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Saya waktu berangkat umrah bulan kemarin pas sebelum maulid, alhamdulillah saya nyempetin waktu bisa bawa jamaah saya ke Taif. Kurang lebih kita naik bis 2,5 jam, hampir 150 km kira-kira. Di sana subhanallah melihat bagaimana tempat Rasulullah waktu dikejar-kejar di sana orang-orang Taif. Waktu Nabi dilempari batu, di sana ada masjid Abdullah bin Abbas, kita sholat sunnah di sana. Dan di sana sudah ramai subhanallah. Semua beragama Islam, beriman kepada Allah dan Rasulnya. Alhamdulillah. Ini perjuangan Nabi sangat berat. Walaupun Nabi kekasihnya Allah, kalau Nabi dizalimi, Nabi angkat tangan saja minta sama Allah, langsung kalau kata Nabi hancurkan ya Allah, pasti langsung dihancurkan sama Allah. Tapi Nabi tidak seperti itu. Walaupun Nabi kekasihnya Allah, tetap saja diuji dalam kehidupan sehari-harinya. Makanya Rasulullah baru 2 bulan dalam kandungan ibundanya Siti Aminah, ayahandanya Said Abdullah meninggal dunia. Nabi lahir ke alam dunia usia 6 tahun, ibundanya meninggal dunia. Nabi di usia 6 tahun sudah menjadi yatim piatu. Terusan ngurus kangjeng Nabi akina Sayyid Abdul Muttalib. Sayyid Abdul Muttalib sangat cinta dan sayang kepada Rasulullah sebagai cucunya. Makanya ayah bahasa sok leuwihnya ka incu tibatan ka anak, betul bu? Eta mah boga kadaharan di kelran wae, di tin wae jeung saha di mah jeung incu.
eta abah meuli cocokan meuli baragus gitu jeung sahabah jeung incu ngan incu makana wajarnya kolot urang baheula nini urang lamun nek arondangan sok mawa sapu tangan kenu hajat eueuh ngalios ka dapur buru-buru diamparkeun papais wajit ali dibungkus wal asupkeun kana kutang balik ondangan cek salakina umisnya balik ondangan kutang sia jadi ngagede itu cenah eta orang aya wajid jeung ali ingat ka incu walaupun kakeknya Nabi Sayyid Abdul Muthalib pamannya Nabi Sayyid Abu Thalib adalah orang-orang yang sangat dihormat orang terpandang orang kaya saat itu Nabi sebagai cucunya dirawat tidak dimanja bahkan oleh kakeknya waktu itu pernah diajar mengembala kambing diajar ngangon domba ibu itu manusia paling dimuliakan Allah kemudian 2 tahun ngurus Nabi kakeknya meninggal dunia terus Nabi dirawat dan diurus oleh paman tercintanya Sayyid Abu Thalib maka di saat kepengurusan Sayyid Abu Thalib disitulah Nabi banyak mendapatkan pengalaman hidup diantaranya Nabi diajak berniaga diajar dagang ke negeri Syam ke Syria lamun aya nama Nabi berjalan mengikuti pamannya mengambil dagangan dari seorang janda yang paling kaya di Mekah Siti Khadijah binti Khuwailid yang Allah takdirkan menjadi istrinya Rasulullah ketika Nabi usia 12 tahun sudah diajak oleh pamannya untuk berdagang mengambil dagangan dari Siti Khadijah semakin hari melihat kejujurannya Nabi semakin hari melihat akhlak Nabi yang sangat mulia Siti Khadijah makin tertarik kepada Rasulullah bahkan setelah diperhatikan oleh Siti Khadijah ini saya makin kaya kata Siti Khadijah harta saya sudah tidak terhitung lagi ini sepertiga kekayaan Mekah dikuasai oleh Siti Khadijah berkahnya Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam makanya di usia 25 tahun Rasulullah Siti Khadijah usianya 40 tahun akhirnya Siti Khadijah ngalamar ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibu lain Kangjeng Rasul anu ngalamar Siti Khadijah tapi Siti Khadijah anu ngalamar ka Kangjeng Nabi pan urang mah salaki anu ngalamar urang baheula leres bu Nabi mah dilamar oleh Siti Khadijah bahkan kesolehan Siti Khadijah terlihat apalagi setelah menjadi istrinya Nabi tadi teh reka mana-mana geus disiapkan perlengkapan yang akan dibawa oleh Nabi pulang dari mana-mana Siti Khadijah berdandan rapi untuk menyambut Rasulullah suami tercinta ibu saya bangga Pak kita bangga lihat istri kita lagi ngaji hadir berbusana muslimah rapih alhamdulillah lagi kondangan gaya pelesiran semua perhiasan dipakai ngan iya tibalik nangis lebah yang harapan salaki tiung lepas buuk siga jerami di cakaran ku hayam sendal jepit sabelah berem sabelah hejo anrok meninggal sebelumuk kutang lu hiji pegat nu hiji disambung paniti salaki balik usaha ningali pamajikan tika jauhan langsung baca ayat kursi Allahu la ilaha illahul qayyum barang sana malapir meureun hareupeuna di deketan-deketan ning pamajikan umisya sing bener dang dan nanti atulah ngerakeun kitu era ku tatangga kunaon di Kang eta kutang pegat sabelah oge aing ngajawabna bisaan Bang jangan lihat kutangnya yang penting rasanya bung astagfirullahaladzim selagi itu ngomong-ngomong rasa apa ibu yang dimuliakan Allah tugas istri yang solehah itu kata Nabi satu dawamul haya min zaujiha istri yang bisa mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami sampai akhir hayatnya ulah era kasalaki teh keur anyar panganten wungkul baheula mah keur anyar panganten kasalaki nyebut lagi meni papa salaki ka pamajikan jadi we mamah padahal ai papah teh leumpang mamah teh dahar jadi lamun papah mamah dahar bari leumpang lamun papih jadi mamih lamun apih jadi amih lamun mih jadi bihun berasa teh anak hiji mulai rada culangung ka salaki nyebut nage bapak sia salaki ka pamajikan jadi emas sia mulai tak aya siaan bahasana rada kasar saeutik kau melebah malam minggu balik usaha salaki teu mawa duit teu hasil isuk-isuk leumpang hareupeun pamajikan
ngajebe pamajikan Pak bari nanya reka mana roromeheun cek salagina kacai buhangser. Awas, ini bibit penyakit, hati-hati. Orang hancur rumah tangga tidak harus karena masalah besar, ku gara-gara seling singgung gitu wungkul bapak marah disebut roromeheun, pemajikan marah disebut buhangser. Akhirnya naon panto ditendang ku salaki ceblug gajungkal engsel luncat ka mana boa piring halali bergelas para reupes lamari sing cerungkel anak mabur kabeh ti imah. Terjadi perang dunia ke-7. Naudzubillahi min. Ini makanya ajaran Islam ini sangat indah, mengedepankan ukhuwah. Cek Sunan Kalijaga ler iler tandure sumiler ta ijo royo royo da sengguh pengantin anyar. Wahai masyarakat tanah Jawa, ini Islam sudah masuk ke tanah Jawa. Ajarannya mengedepankan ukhuwah, persaudaraan, cinta dan kasih sayang, bagaikan padi yang baru tumbuh kalau dalam kehidupan seperti pengantin baru. Lihat padi yang baru tumbuh, indah dipandang mata, sejuk ke hati. Betul Bu? Lihat pengantin baru Pak, jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli kedondong. Paling enak pengantin baru masuk kamar minta digendong. Pak gendong kabrug langsung dibawa teu ngomong ke heula. Coba hayang nyahoeun geus karolot loba anak loba incu balik ngaji ngomong ka salaki, Pak gandong atuh digandong moal. Digandong ngan dibebeutkeun harita keneh. Kolot-kolot teu balaga. Jalan-jalan ke pasar baru jangan lipisitan, paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan. Diciwit ku salaki nepi ka genteng teu ngambek kala kaca cadelan ubit agi. Ciwit deui meni ubit agi. Ya Allah ya Karim cacadelan keur anyar panganten mah. Ai salaki tukang ngarokok seep rokona di kamar, berangkat heula ka warung meuli rokok, pamajikan liuk we dina sofa di kamar nungguan salaki. Ai pas datang teh salakina bari cacadelan, pamajikan anak aet ti. Heuh ka mana wae sih meni anak aet ti. Salakina ngahulang aing kumaha nembalanan ieu. Aina mah nurutan salakina etel oko meser rokok meni etel oko. Salaki hareudang balik ti warung meureun baju meureun dibukaan kancing lalesotan ai gorowok teh pamajikan encing encot naon encing encot horeng kancing lesot cek salakina kapalang aing nurutan neng nacuna amak naon kang nacuna amak rek na kasur rek na samak. Nah itulah pengantin baru. Makanya ajaran Islam ini seperti pengantin baru, indah. Dari bahasa saja kita diatur oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qulu qaulan kariman, qulu qaulan layyinan. Ucapkan dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut. Kata Nabi, wala tuqabbih, teu meunang siling hina. Ini bibit penyakit. Keheul ka salaki saeutik beda hideung salakina heuh sia poek. Cek salakina sia ge burayut. Awas, hati-hati. Bagaimana akhlak yang dicontohkan oleh Nabi? Nabi manggil istrinya sampai mengatakan ya Humairah. Humairah itu apa? Istri yang pipinya putih kemerah-merahan seperti bunga mawar. Sampai di alam gitu ku Rasulullah. Di kita kan kadang-kadang Pak maaf bahasa itu belum dipakai, ada yang belum pakai. Beda pemajikan ngaranna Mimin. Kemana Min? Salagina Udin. Kadia Den. Awas, hati-hati. Nabi saja dipanggil oleh istrinya ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Pangkatna nu disebutkan. Subhanallah, ini akhlak dalam Islam. Supaya menjaga keharmonisan ngarah rumah tangga orang, sakinah mawadah wara. Ibu terang sakinah lain sarejeng aki-aki ngeunah. Rumah tangganya tenang, adem, tentrem. Kenapa? Dari bahasa dan akhlaknya baik. Baheula mah ibu liwat hareupeun salaki meuni bari dongko punten ngiring ngalangkung. Cek salakina meuni sopan, pamajikan aing mudah-mudahan we sing salilana. Rek nyuguhan dahar ka salaki mawa kobokan meuni siga suster ngesot bari ngadeg-deg. Ayeuna salaki nyang hunyar nalawang panto ibu rek liwat peda ngahalangan boro-boro maaf boro-boro punten gajleng di lengkahan.
kadang-kadang di Korean Pak pakai suku cokor ta cokor aya nu kitu aya meni komplit aya kabeh. Ya Allah ini masalah kirek dahar nanyakeun kobokan mah kobokana mana ieu nyokotna emer ieu cenah lapna eueuh peperkeun kana bitis. Awas jangan berubah. Siti Khadijah ibu mempertahankan sifat malu di hadapan Rasulullah bukan hanya waktu pengantin baru sampai akhir hayatnya. Siti Khadijah wanita paling kaya, hartanya habis diberikan kepada Rasulullah untuk mensyiarkan agama Allah. Bahkan yang namanya wanita paling kaya, ketika Siti Khadijah akan meninggal dunia, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah sudah ada 80 tambalan. Soek tambal deui, soek tambal deui, 80 tambalan Pak. Bahkan saking malunya Siti Khadijah kepada Rasulullah, mau pinjam sorban Nabi tidak berani ngomong langsung, sampai manggil putrinya, nah Fatimah sini nak sebentar, Umi mau ada perlu. Siti Fatimah menghadap kepada ibu uminya, ada apa Umi? Badan Umi sudah lemah nak, takut keburu datang malaikat Ijrail menjemput Umi, sementara kain kapan belum ada. Umi takut dengan adab kubur, Umi takut dengan siksa kubur yang disampaikan Rasulullah. Tolong sampaikan kepada Rasulullah, kepada suami Umi, kepada ayahmu nak. Umi malu mau bilang kepada Nabi. Umi mau pinjam sorban beliau yang suka dipakai ke Gua Hira kalau menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, saking menjaga rasa malu di hadapan Rasulullah, mau pinjam sorban Rasulullah saja tidak berani langsung ngomong. Akhirnya Siti Fatimah menghadap Nabi, kemudian Nabi langsung menghadap kepada Siti Khadijah. Pak Ustadz biasa diangkat perlu masa kedikte serang bas. Akhirnya apa kata Nabi? Wahai istriku tercinta, apakah engkau merasa menyesal hartamu habis dipakai membela agama Allah? Kata Nabi, wahai istriku tercinta, apakah engkau merasa menyesal hartamu habis dipakai membela agama Allah? Kata Siti Khadijah, ya Rasulullah, sedikit pun dalam hati saya tidak pernah terlintas rasa penyesalan. Saya ikhlas karena Allah. Harta saya habis dipakai membela agama Allah. Justru ya Rasulullah, ada satu hal yang ingin saya sampaikan sebelum saya meninggal dunia. Mau bicara apa? Apa yang mau disampaikan? Kata Rasulullah, silahkan katakan saja. Ya Rasulullah, kata Siti Khadijah, seandainya hari ini aku dimatikan Allah, hari ini aku dimasukkan ke dalam kubur, besok engkau berdakwah lagi keliling daerah kemana-mana. Ketika engkau melewati satu sungai, di sana tidak ada jembatan, sementara saya sudah ada di dalam kubur. Tolong ya Rasulullah, gali kuburan saya, ambil tulang belulang saya untuk jembatanmu ya Rasulullah. Saking ingin hidup dan matinya untuk dipakai membela agama Allah Subhanallah. Kira-kira di dia ayam mual awe siga Siti Khadijah Pak. Mudah-mudahan ibu sing sarolehah ke Siti Khadijah, amin ya Rabbal. Makanya kata Nabi, mana kosomalun min sodakotin, tidak akan berkurang harta yang kita sodakohkan. Makin banyak harta diinfakkan di jalan Allah, akan makin banyak keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala, amin. Hanya iblis kan tadi tidak suka sama orang-orang yang rajin ibadah, termasuk orang yang ahli sodakoh. Sama iblis dihasut, sayang ngapain cari uang susah-susah, ngapain dikasihkan ke masjid, ngapain dikasihkan ke anak yatim, sudah kamu beli tanah, sudah kamu bikin rumah, beli mobil mewah. Iblis kan begitu ngehasutnya. Akhirnya ini tangan tidak ada matanya, tapi giliran bersodakoh tahuan Pak. Pas sholat Jumat keropak liwat, nah kantong ayah duit 3 rupa, 10.000, 5.000 jeung 1.000. Iya leungeun eueuh mataan tapi rek sodakoh nyawan. Dirampan hiji-hiji, heura 10.000 gede teuing ah. Tah ieu lepek 5.000, tah ieu pang lepekna 1. Ditinggali heula, cokot asupkeun kana keropak. Keropak liwat ningali kana kantong nu 10.000 nu eueuh. Bubar ngaji batur geus nerepi ka imah masing-masing, ieu nu hiji cempelu hareupeun pantau masjid cek DKM, kunaon mang teu balik cicing wae, salah ngasupkeun duit tukeran deui, astagfirullahaladzim.
makanya orang India sok resepen nyinggungan orang Indonesia merege hese hese rek mere lamun rek mere ke demeng kene sungkrukeun wae eta judulna ge bebeakan. Nauzubillah ibad. Padahal sekecil apapun yang kita infakkan di jalan Allah, yang penting kuncinya ikhlas lillahi ta'ala. Kalau ikhlas biar kecil besar pahalanya, apalagi kalau besar ikhlas. Ini ada kadang-kadang orang pura-pura ikhlas. Pak, ini mau renov masjid ini berapa udunanana, ini kumpulannya berapa? Cek DKM satu kakak 100.000 per minggu, jadi 1 bulan 400.000. Ini ada satu orang nyemperin gede DKM panitia, Pak maaf ya saya bukan sombong ini, alhamdulillah lagi ada rezekinya nih, saya mah seminggu 1 juta, dah sebulanan tuh 4 juta, udah lempengin semua 5 juta, tapi saya titip ya Pak ya, nanti kalau hari Jumat diumumkan di masjid ini uang yang 5 juta jangan dibilangin dari saya ingin ikhlas karena Allah, saya nggak mau ria, nggak mau ketahuan sama orang lain. Bagus nggak Bu kalau begitu? Baik nggak kalau begitu Pak? Subha cek DKM ke kumaha ngabejakeun anak iya supaya ulah jadi fitnah. Bejakeun we cenah Pak ti hamba Allah anu imahna sisi jalan 2 tingkat warna koneng aya mobil Alphard. Aing ngomongna hayang ikhlas mung ria karena Allah tapi cirina kabeh disebutan hiji-hiji atuh CFD wae pahalana. Nauzubillah min dzalik. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, termasuk ibu kalau ikhlas beramal ngalayanan salaki, insyaallah rek salaki mere duit gede rek mere duit leutik, insyaallah ibu istiqomah. Ieu mah mun salaki loba duit mata ibu sekedat kedit, kadang-kadang cuat ciwit mere liang deket birit. Mun salaki keur boke diajak ke hararese nungguan nepi ka sare akhirna masih gatoke ceklek ya salaki da gilang bara atuh apal karena dehem salaki kan ibu punya tugas wa ardun nafsiha alaihi indan naumi. Istri yang solehah kalau mau tidur suka nawarin ke suami, ibu sok nawaran tara dua kanyahoan tawaran salaki lah Pak tadi tawaran ke di korehan wae bisi pohon salaki ibu opan cina budak can sarare piraku nawarno kitu hareupeun anak atuh ganti bahasana karena umat Nabi Muhammad ini banyak pahala, apalagi di malam Jumat suami jima dengan istri di malam Jumat dapat pahala sama dengan bunuh Yahudi 70 Yahudi. Alhamdulillah. Makanya salaki balik di masjid beres salat Isya, ibu selesai salat Isya di rumah dangdan sing rapi sok tawaran salaki pas datang teuing hareupeun anak moal ngartieun ieu Pak rek maehan Yahudi moal gitu. Cek salakina hayu mah siap. Cek anakna bapak aing rek perang. Setar jam 9 cungkel 70 Yahudi pararae. Meme subuh salakina kokore deui mah hudang atuh. Kerek wae urang nyekekan Yahudi deui yuk. Cek pamajikanna mikir bapak sieun tadi can dikubur kabeh. Ya 70 atuh Yahudi. Mun ngahaja-hajakeun hayang maehan Yahudi Pak berangkat ke Palestina perang jeung Israel kadang-kadang katembak manten. Yang tidak berangkat ke sana sudah malam Jumat dandan sing rapi. Hanya ibu yang biasa dandan dengan yang tidak biasa akan beda. Sore-sore dandanan rek nyambut salaki, anak balik sakola ngahuleng ningalikeun indungna. Mak wacik geus dandan rek ka mana mak? Aing rek nyebut bapak sia. Kunaon ieu mak peuting aing carekan ki bedung. Tidak ngajemput bapak sia tidak dandanan ka bandara mah, bandara ka sawah. Mung di sawah aya kapal. Karena tidak biasa, tapi kalau sudah biasa insya malam Jumaah ibu sok yasinan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin sampai hatam baca Yasin. Masih ada waktu baca salawat nariyah. Bapak-bapak marhaba di masjid subha. Selesai sholat Isya karak sare ieu mah kumaha atuh karak Yasin unggul Yasin anak ngagedor ti tengah imah mak si Andin tara mak
Sadaqallahul azim. Tutupkeun Qur'anna pindah ka hareupeun TV. Beres sialin kian santang Prabu Siliwangi dararatan. Akhirna rep hareupeun TV tibra teu salat isya acan. Nauzubillahi min. Awas hati-hati. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ini ajaran Islam itu sangat indah. Dari bahasa kita diatur, tata krama kita sebagai anak kepada orang tua bagaimana sudah diatur dalam Islam. Istri kepada suami bagaimana, murid kepada guru bagaimana. Ada 3 ridho Allah yang Allah turunkan kepada 3 golongan manusia untuk 3 golongan manusia. 1, ridho Allah untuk seorang murid ada pada gurunya. Ridho Allah untuk seorang istri ada pada suaminya. Ridho Allah untuk seorang anak ada pada kedua orang tuanya. Sok insya Allah kalau kita sudah mendapatkan ridho orang tua, mendapatkan ibu, mendapatkan ridho suami, murid mendapatkan ridho guru, alamat hidup akan bahagia di dunia wal akhirah. Amin ya Rabbal. Wajar ketika Nabi ancam dalam satu hadisnya, anak yang durhaka kepada kedua orang tua jangankan masuk surga nanti di akhirat, ngambek sesengitan surga moal dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana capeknya orang tua ngurus anak. Leres Bu? Saya tanya ibu, jawab sing jujur. Ibu hamil capek tuh 8 bulan capek tuh Bu? Lamun bapak hoyong terang cek ibu kumaha capekna kereuneuh talian dulang na beuteuh. Ulah 9 bulan sabulan hayang nyawa teu bengkung awak urang Pak. Pamajikan urang 8 bulan, betul Bu? Ya Allah, komo usum nyiram penyakit dararatang ningali sangu bau nepo salaki ijin nepo mito haliwat asayang utah. Tapi nepo duit mah anger we molotot. Can pernah ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewak kana duit, can pernah. Oh kali-kali ewak teh kana duit atuh. Makanya ada anjuran ulama supaya anak kita bagus akhlaknya. Ibu ketika hamil usia 4 bulan diadakan walimatul hamli, walimatul butun, salamatan kandungan. Osok ngariung 4 bulan ini osok hebatnya karena ruat uyuhan teu cangkeul ngariung 4 bulan. Uing mah sajam ge cangkeul. Tapi insyaallah berkah. Amin ya Rabbal. Apa yang dibaca? Al-Quran, surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqi'ah, Ad-Dukhan, Al-Kahfi, surah Yasin. Ada yang sampai 1 khatmil Quran. Ulama ajarkan ilmu kepada kita. Prenatal education, tarbiyah qoblal wiladah. Ada edukasi, ada tarbiyah, ada ajaran, ada didikan sebelum anak lahir ke alam dunia. Kenapa? Di saat ibu hamil usia 4 bulan, di saat ibu usia hamil 4 bulan, di situ anak dihidupkan oleh Allah, ditiupkan ruh kepada anak kita. Karasa na beteng ibu usik biji awe kaluhur arnak teu pararuguh tekah puting salaki keur kerek dihudangkeun. Pak hudang atuh kerek wae aresem sungut ye ngacah boga anak geura. Hayang naon nih mah pais karpet sekalian kulub sepatu gitu kan. Ieu mah nyiksa tengah puting salaki keur kerek dihudangkeun peda aya paranca sok sieun boga anak ngaca. Padahal eueuh ti dituna teruskeun ka guru urang na kitab naon teu aya. Nu puguh mah di mana ibu-ibu ngalahirkeun prak anak na ngaca hiji bogeun penyakit can bisa nyiduh tos sakitu we. Geus bisa nyiduh mah cager insyaallah. Makanya sing rajin ngaji ka kiai tanya kepada ulama taros kanu ngartos insya arah hidup kita terarah, ibadah kita lurus, diterima Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ulah waka dina salat ibu bapak punten ieu nabuh bedug we di masjid aya ilmuna. Datang waktu zuhur tos 4 kali di Bogor mah karena zuhur 4 rakaat jadi tabuhan bedug mengisyarahkan jumlah rakaat salat. Asar sami 4, Isya sami 4. Lamun maghrib jeung subuh awalna panjang, lamun maghrib ujungna 3, lamun subuh awalna panjang ujungna 2.
Sarua jeung bedug sarua. Saya minta khusus ibu-ibu tepuk tangannya biar meriah. Terima kasih ibu-ibu. Percis anak TK. Hajakal aing emprak. Cek bapak-bapak hadeuna teu milu emprak. Iya ada aturannya pukul bedug juga. Ieu mau datang ke masjid can bisa leueuh bedug main beladug wae. Ah ki kadieukeun panakolna uing leueuh bedug dah. Akhirnya dicarekan kalau yor asup ke jero masjid. Tau boh bedug sakadaekna. Ibu-ibu kalau luar kabeh dak jelema gelong adulang subuh-subuh. Sebut lagi jelema naon sebab teu make aturan. Aki-aki ngarugeun sampai kerek adzan karaknya kelemik direbut deui ku budak ora. Uing adzan ge sakalian dah. Diuk aki-aki mah. Diuk aki-aki di juru ai kuluwung teh adzan meuni geunah. Allahu akbar Allahu akbar. Eta aki-aki ti diuk nepi ka hudang, Pak. Cek aki-aki budak teh ngeunaheun sorana mah. Anak saha ieu teh ngan aing nyeri hate disepak. Diuk deui aki-aki ka juru. Ieu nu adzan hayu we ke keleuweungan lebah aya ala sholah panjang teuing poho kana tungtungna. Hayya 'alas Aki-aki hudang jang ning hayal sholah wakbar orang kawalat sataku aki-aki otak singgah hade kakolot kudu sing tawadu insya apalagi di saat ibu akan melahirkan anak di situ ada bahasa menaruhkan nyawa betul Bu? Tidak sedikit ibu-ibu melahirkan anak sampai meninggal dunia. Makanya di sini Bapak fungsi kita sebagai seorang suami, maaf cek urang Bogor mah lain mamagahan ngojai kemeri. Bukan hanya istri yang harus patuh dan taat kepada perintah suami. Bukan hanya istri yang harus mengistiqomahkan sifat malu depan suami sampai akhir hayat. Bukan hanya istri yang harus menawarkan diri kepada suami ketika akan tidur. Termasuk suami punya tugas bagaimana menghormati martabat seorang istri. Betul Bu? Ya ah ka pamajikan keur anyar panganten ka mana-mana dikeukeuk meuni ulah leupas dengan pamajikan. Leupas saeutik sarodot gedeblug gerag-gerag meuni cacadelan salakina euleuh eubis. Nyebut geubis meuni eubis ti tahudang gugah maksudna apa? Ayeuna mah geus kolot gampang jeung pamajikan gedeblug pamajikan ragag hareupeun salakina cek salakina kumaha bolor sakamana tah. Baheula meuni Ayo dampingi istri yang akan melahirkan. Kenapa? Ada tugas dari Nabi yang disebut dengan tarbiyah. Yang kedua, tarbiyah indal wiladah. Ibu, lamun ibu rek ngajuru, ibu mau melahirkan, suami ibu ngadampingan ibu atoh teh. Tuh, minimal aya salaki aya gigireun ibu mah bisa maduan ngadoa ngahojeun. Ieu ajaran ti mana ngahojeun? Ngadoa ibu nu ngahejeun mari keluarkeun anak aya salaki ngahejeun keluarkeun naon atuh ibu angkat panangan Bapak a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim hana waladat maryam waladat isa ukhruj ayyuhal maulud bihaqqi malikil ma'bud tiupkeun borosot lahir halita keneh. Makanya sepuh orang kolot orang baheula ngalahirkeun anak sakitu lalobana tapi normal lalancar alhamdulillah. Terus ibu pernah nggak kita dengar nini orang baheula ngalahirkeun di operasi aya teu aya betul paling mama paling hebat di jampe kumaha beurang nyebutna ge jampe diubarna ge titah ngadiukan lebu panas ngabebek jahe jeung panglai cager alhamdulillah. Eta saking sering ngadenge jampe mabeurang nepi ka apaleun Pak. Ma ai mabeurang ngajampena kumaha mun teu salah cenah kieu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah wajurag wajurig wakunta wakunti wana wani wauh matakwani oge wauh.
tiupkeun kana beuteung ibu da ngaborosot tadi taken. Ada bahasa kolot urang mah baheula istuning jampe bahasana bapak balik ti sawah ai leungeunna luhur tak-tak paculna eueuh. Pamajikan nanyakeun, "Pak eta pacul ka mana?" "Lolong sugan umi sia." "Ieu pacul mah tingali pas nyilek." "Hi, ka mana pacul ieu?" Orang pacul murag teu karasa da incok leungeunna. Apa dibakar rumah sakit dah henteu. Cek si abangan peperang kendaan wae kunaon ieu pugu incok bae tadi pacul murag di mana bawa teu karasa. Dia urang jampe ku aing ka dieu. Di jampe bahasana. Cek si abah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Incok saboboko dipacok ku hayam jago cok torolong tiup cager. Duka norolong ka mana bata incok? Awas lain ku cok torolongna, lain ku wajuri gua kunta wa kuntina. Eta nu mujarabna mah ku a'udzu jeung bismillahna. Sanajan bahasa kaditu nu make bahasa sagala rupa, mimitina mah teu ninggalkeun ta'awud jeung bismillah. Leres. Sepusim kuring kapungkur ibu nuju abdi alit pak cek gara diajar jampe wudu apal kita jampe sholat nyebutna teh jampe sholat padahal eusina mah doa betul. Isuk abah geus datang da ngadenge incuna gering mana incu aing itu bah di kamar pas datang ke kamar keur setip budak teh kejang kena penyakit panas tinggi mereka eta ngajampe incu hawa panik poho teu di bismillahan mursitu umur sia ngan sakitu maot icuna harita keneh da ieu bismillahna teu dipake maka wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yakin urang ibadah ka Allah kudu sampai kadatang al yakin. Sebagian ahli tafsir memaknai ini kalimat al yakin dengan al maut hartosna hirup di dalam dunia wajib ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala. Insyaallah ku yakin mah penyakit ke cager nu gering ge ibu tengah peuting nyeri beuteung pak umi nyeri beuteung kumaha ieu salaki sadar diri duit teu boga ka rumah sakit jauh kendaraan teu aya aing ka mana neangan piubareun ieu geus lila cicing bari merenung bari nyekelan tarangna karang inget aing teh pan boga guru di lembur teh aya pak ustad aya ajengan aya pak kiai penting-penting ge ngaganggu rek menta ridona we rek menta piubareun lumpat ka imah kiai pak ustad hampura wongi-wongi ngaganggu ieu pamajikan abdi keur nyeri beuteung nyuhunkeun ridona hayang dipangnyeunkeun pangubarankeun dasar kiai bager tengah penting ge dilayanan we kiantosan cenanya sakedap kiai berangkat ka Lebet cek pak ustad langsung nulis ayeuna ayat-ayat syifa ditulis karena kertas beres ditulis di bulet-bulet jadi segede cinggir cek budak santri mah wafak beres didoaan ditawasulan cek ajengan cek kiai cek pak ustad ya bawa ka imah ka ditu tempelkeun na beuteung pamajikan main nu jadina belah mana maca bismillah 3 kali jeung sholawat sing yakin Allah nu nyageurkeun mah ieu mah jalan syariat di kantongan eta wafak ku salakina na kantong belah kanan datang ka imah dan lompat buru-buru hayang buru-buru nepi ka imah datang ka imah panik beureun salah ngodok kantong nu belah kiri aya kertas di belah kiri ngan teu ditingali heula da buru-buru mi mana nyerina iya pak ya tempelkeun maca bismillah 3 kali selawat sing yakin ka Allah pas ditempelkeun krocok les penyakitna leungit harita keneh bapak umi cager leungit ieu nyeri teh alhamdulillah nuhun pak ustad doa puasa dikabul ku Allah pamajikan abdi cager deui salaki rek ganti baju datang ka kamar ngodok kantong belah kanan wapak ti kiai aya keneh ngah uleung salakina ieu nu tempelkeun beuteung pamajikan aing kertas naon atuh balik dia ke tengah imah mi kertas tadi mana iya pak coba tinggalin teh pas ditinggali rekening listrik nu tempelkeun mah ini karena keyakinannya kepada Allah lain kuapakna lain ku caina yakin karena maha kuasa Allah subhanahu wa ta'ala makanya Nabi ajarkan kita harus yakin kepada Allah anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka urang ibadah ka Gusti Allah kudu seolah-olah urang ningali ka Gusti Allah walaupun dalam kenyataannya mata kita tidak bisa melihat Allah yakinkan dalam hati Allah maha melihat Allah maha mendengar siapapun kita ketika sudah selalu merasa diri diperhatikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala mau bicara apapun mau melangkah kemanapun akan dipikir terlebih dahulu saya ngomong begini ada manfaatnya enggak ya kira-kira nyakitin hati orang enggak ya
Ini akan dipikir seperti itu. Oh, saya mau melangkah ke sana, ini maslahat apa mafsadat ini Islam. Kata Nabi, min husnil islamil mar'i tarkuhu malayanihi. Sebaik-baik orang Islam adalah mereka yang bisa meninggalkan apa yang tidak bermanfaat dalam kehidupannya. Ada manfaatnya, silakan pakai, laksanakan dengan ikhlas. Tidak ada manfaatnya, buang jauh-jauh, tinggalkan dengan segera. Insya Nabi ajarkan ilmu kepada umat. Nabi pun pertama diajarkan ilmu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya guru-guru kita mengajarkan ilmu kepada kita setiap, ada yang setiap malam Jumat, ada pengajian rutinan mingguan, ada yang bulanan, ada yang harian. Alhamdulillah, ketika bicara thalabul ilmi, saya bangga di sini Pak. Alhamdulillah, ibu-ibu banyak, bapak-bapak banyak. Di sini mungkin bisa dikategorikan imbang. Tapi di tiap wilayah rata-rata di belah sana yang banyak ngaji itu ibu-ibu. Kalau urusan pengajian hadiran ibu-ibu paling penuh Pak. Rame wae, saking rame nak kiai keur ngabahaskeun nerangkeun rame ngobrolkeun salaki wae aya. Nu keur ngaji ngan hayu we culak cileuk ka ditu ka dieu horeng keur ningalian seragam tatanggana. Ece-ece terang teh kunaon itu tuh make baju itu, emang kunaon can beres keur di tanahna. Keur ngaji ngomongkeun keur di kita. Ya Allah ya Karim subhanallah. Alhamdulillah. Kalau sudah punya ilmunya, ibadah apapun yang kita laksanakan ada harapan akan diterima Allah Subhanahu wa taala. Salat aya ilmuna, tuh maca Quran tadi qori ti Bogornya ti Cigudeg. Masya Allah. Lamun ayeuna ngundang qori ti Bogor jauh-jauh datang ka dieu ngundang qori-qorina maca Quran teh make ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya karena budaya ya karena stain inna shiratal mustaqim cek panitia balik. Tapi karena ada ilmunya kita mendengarnya pun khusyuk. Alhamdulillah. Apa bayangan kita tadi? Coba lamun anak aing nu maca Quran model gitu, betul? Jangankan dalam baca Quran, ini ada masjid di sana jalan. Sekarang saja sudah malam seperti ini, mobil motor masih ramai lalu lalang, betul Pak? Pas pagi-pagi terdengar subuh atau zuhur ada yang adzan di masjid, hayya 'alas shalah. Da make sapeker kadeng ka ditu ka dieu. Tibulah ditu di seberang jalan aya aki-aki rek salat. Pas datang ka sisi jalan ningali mobil motor rame, cek aki-aki aing ngira hanya berang na ieu. Rame amat ieu mobil motor. Cicing lila geus cangkel suku. Pas rehe saeutik buru-buru maksakeun lumpat nyebrang jalan tujuan rek salat ka masjid. Karena tidak biasa olahraga ditambah karena faktor usia sudah tua, kakarak nyebrang wungkul berlumpat sakit tunggul geus kacapean tuh buru-buru asup ke masjid di sisi jalan beres nyebrang nyekelan tuur dongko kieu pedah tungkul wae tibelah ditu aya budak ora merhatikeun cek budak ora ya aki-aki diperhatikeun tita tadi gua ieu tungkul wae sigana mah keur bingungeun di balik salat rek nyebrang teu bisaeun buku batur karena beres nyabrang rek sholat meni pede budak ora di dieu aing kudu ibadah tulungan ku aing aki-aki serempeng disampurkeun teu ditanya heula grewek di pangku disabrangkeun deui ya kira-kira aki-aki nganuhunkeun apa ngambak bari molotot nyerengket ngangkatkeun sampingan geurang sia goblok aing kudu disabrangkeun deui budak ngora ngarasa aing ibadah teu narima dicarekan ku aki-aki aki-aki teu tahu diri batur mabah di mana-mana ge ditulungan nganuhunkeun abah melotot bari nyarekan abah keur loba masalah lain masalahna teh gurang sia goblok budak mara beuki bingung atuh Pak emang salawing naon Bang aing kerak beres nyabrang menihara rese aing hayang nyabrang aing rek salat kunaon ku sia disabrangkeun deui karena kapikir ku budak ora yeuh atuh aing salah kitu mah atau abah kun lain ngomong tidak tadi kumaha rek ngomong na aing keur cicing di pangku ku sia atuh paham hampura sabrangkeun deui nya embung aing bisa sorangan tujuan nulungan aki-aki tapi buktina kalakah nyiksa aki-aki di Bogor pan Pak punten usum hujan ayeuna teh salah sore seeutik der hujan keur mah disebut lagi kota hujan bapak-bapak di sisi imahna tangka rambutan wungkul pinuh geus blebet rambutan geus ararasak bareureum cek si abah ngomong ke anakna aing hayang ngajual rambutan kudu ka mana ieu mun geus kabeh leubeut kieu mun di bareureum kieu di Bogor hujan wae teu laku
cek anak-anak ka ditu atuh bah ka Jakarta tuh ka Bekasi insyaallah laku ka ditu rupan aing cenah saumur hirup can pernah nincak Jakarta naik naon cenah aing ka ditu atuh naik bis bah di mana ti Baranang Siang keisukan diantar ku aing cek anakna menang ala 2 karung dibawa sakarung ewang dipanggul datang ke Baranang Siang nyetop bis naik ka luhur ka jero ieu karung rambutan nu 2 karung dibawa ka luhur diteunna bangku otomatis konektor nyamperkeun bah ieu rambutan tong diteuneun di dieu lamun diteuneun di dieu jadi 3 bangku abah jadi mayarna double aing geus di mana naon rambutan aing di handap bah aya bagasi naon sia bagasi abah milu ka handap dibuka konektor tuh bah tingali ulah 2 karung bah 20 karung asup di dia cek si abah bari ngahulang awas ya leungit moal rambutan aing moal abah dikunci di luar aman pas beres dikunci bagasi abah naik deui ka luhur diuk gek na bangku pas posisi hanapeun corobong AC boro-boro apal kana AC atuh naik bis ge kakara beuki lila beuki tiis meureun kana awak ieu naon beuki tiris wae kana awak aing akhirnya saking teu kuat nangtung nunjuk ka penumpang nu sejen ieu saha nu ngaluarkeun ilmu tiis ya atuh konektor nyamperkeun deui wae bah ieu teh lain ilmu tiis ieu teh ngaranna AC rek si AC rek si Udin keukeuh abah ngama akhirnya cek konektor pir pareuman di AC pareuman aing bisa gelut jeung aki-aki akhirnya supir ngelehan AC di pareuman datang ke kampung rambutan konektor gogorowokan rambutan abis keur mah ti tadi geus amek kahade rambutan aing leungit aya ngadenge rambutan aing abis geus atuh mesat pedog cai aing naon takurak sia kahade rambutan aing leungit aya beak ku sia meh dagang geus gelut manten namun dina abis ini akibat tidak punya ya ilmu. Kita mau berangkat ibadah haji, mau berangkat umroh saja Pak, ada manasik hajinya, ada manasik umrohnya, betul, diajarkan oleh guru-guru kita, diajar heula ngapalkeun talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik, bari nyang harupan Ka'bah bari careurik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik. Ya nu saurang main serempeng wae berangkat umrah teu tatanya heula teu ngaji heula datang ka ditu ngadon hulang-hulang batur maca labbaik main nama lebay ya Allah lebay ya Allah cita kadang euceul lain lebay ge eta maksudna mah. Ini akibat tidak bertanya. Yang kedua, setelah kita punya ilmunya yang diajarkan oleh guru-guru kita, amalkan dengan sabar, insya rumah tangga sabar akan tercipta rumah tangga harmonis, sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Mendidik anak sabar, insya Allah anak akan menjadi anak yang soleh dan solehah. Tolabul ilmi sabar, insya Allah mendapatkan ilmu yang barokah, manfaat dunia akhirat. Melaksanakan jabatan kita dengan sabar, insya Allah jadi pemimpin yang adil, dicintai masyarakat dan menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Yang ketiga tadi, tambahkan terus keyakinan kita kepada Allah subhanahu. Pertahankan iman dan Islam kita, jangan sampai rusak di tengah jalan, jangan sampai putus, jangan sampai batal. Pertahankan sampai akhir hayat kita, sampai kita nanti masuk ke akhirat, meninggal dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman dan Islam yang diridhoi Allah subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir, tawakal Allah, pasrahkan diri kepada Allah setelah memaksimalkan ikhtiar. Apa yang kita laksanakan, apalagi yang sifatnya ubudiyah kepada Allah, kalau kita sudah ngaji ke kiai, sudah nanya ke ulama, tos naros kanu ngartos, sering bertanya kepada orang-orang yang paham tentang agama, ketika kita memang kurang pemahaman tentang agama, insya Allah ketika melaksanakan ibadah kepada Allah, ketika ada kekurangan dan kesalahannya, yakin bakal dihampura ku Allah, insya Allah ibadah orang ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Doakan sekali deui ya dulur sim kuring ya, Pak Ustadz Kiki Nur Fajar, insyaallah mudah-mudahan bentar sing di pasian ilmu Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ini barokah, manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan dia oge sepuhna atunya, jadi mudah-mudahan sing panjang umurna, sing disehatkan jasmani rohanina. Para kiai, guru-guru urang, sepuh-sepuh urang nu sami hadir, ketua DKM Masjid Nur Saadah sadayana, mudah-mudahan sing menang kemuliaan di dunia duikeun ke akhirat ya Allah subhanahu wa ta'ala.
kita sebagai jamaahnya mudah-mudahan selalu diberikan keberkahan, dipanjangkan umur, sehat walafiat, dipastian milik rezeki nusir nu halal, bikin bekal ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Sakitu nu kapihatur hapunten anu kasuhun, hatur nuhun tina sagala perhatosanana. Hadanallahu yakum ajmain bila taufiq wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.